balik deui ka Bandung. Saib Kosmo, di Bandung ge loba tempat-tempat lamun kawenehan mah panggih jeung nu araraheng. Cek carita batur mah cek cenah ieu ge aki acan pernah, tapi carita ieu teh rame didongengkeun ku jelema-jelema di daerah eta. Nyaeta di sekitar Jalan Tongkeng deket Stadion Siliwangi. Tongkeng. Sok aya lalaki anu ningalikeun wujudna siga prajurit Walanda, tapi eueuh huluan. Eueuh huluan numpak kuda. Jika nu keur neangan huluna anu tiba heula geus pegat teuing di mana. Lamun hayang nyobaan panggih mun rek nguna ieu prajurit teh sok ningalikeun, sok ngajirim cobaan cenah di daerah eta. Tiup piriwit alias peluit tentara pas di tengah jalan eta lamun tengah peuting rek nyobaan. Cobaan tiup piriwit di tengah jalan Tongkeng. Tengah peuting.